Cerita nu ada we teh jadi momonyetan we. Jadi monyet, wah eta jelema kabeh heuh kaleleprok. Bakat jeung ku resep ningali dewek jadi oh jadi monyet cerdas. Oh bisa ngagitak dek mah. Bisa silat dek mah. Bisa jungkir. Wah, cenah euy eta eta nu keprok bakat jeung ku rame nepi ka parotong tah ramona ge. Batu ali na cerang atuh euy. Wah, hebat cenah ieu monyet teh cenah euy. Monyet mana cenah ieu? Ai torojo teh isnat euy. Jeung Ica ka ditu urang mawa ulin budak. Wah, daerah heuh. Pasti apal ah ngumput teh euy. Heuh. Torojo teh Mang Ade ka ditu. Alah kitu euy ya gunungan ka dieu. Heuh, aya solmet. Buru-buru da teh nyumput heula euy di WC. Heuh, bari hayang heujeun. Itu dewek teh jadi momonyetan di ditu teh. Luncat ketemu dina hiji waktu mah. Lincah tina tangkal kalapa hayang luncat kana tangkal buah. Dewek jadi nyebut carita mah gajeleng. Kurawiya. Nah, eta mah euy. Beureun dahanna teh geus rapuh. Geus bobo dahanna teh. Eta dewek teh tangkal buah mah rangu. Borongkok, koroko, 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 koroko. Cebrun, koleang, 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 koleang. Geun. Dewek dibebeut euy. Mangkaning dibebeutna teh kadang-kadang mau. Bau lagi mangkaning gitu. Wah ayeuna ayu paeh. Mangkaning bau lagi gede. Mau hudang euy. Heueuh kagareuwahkeun. Eta mau ka dewek nyampeurkeun. Dewek mundur, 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 mundur gedung kana jeruji beusi. Ya, eta mau ka dewek kadeukeutan. Dewek daya dunya. Nepi ayeuna mun aing hirup. Kok bae mau aing geura pacok. Paeh aing dahakan mau. Jika lebat dulur baraya narebongan. Jangan inget ke aman sasmita. Inget ku setia nawe ka dewek teh jeung mikanyaah. Kajian hujan, kajian naon baturan dewek. Bari jadi buruhan oge deui we. Aing mun nyeri awal sok dipencetan. Bileuleuyaan aman. Don. Bae ah. Jangan inget ke si Enjay. Jadi loba dulur. Ampura Jay, bisi loba dosa. Aman, ampura, aman. Baik mau aing hakan. Saya ulah disesakeun. Kop jeung iketna ngeunah, tadi bedogna ngerkes. Jadi ngerkes lain melayagan Cina. Unggalna beuh tera di bare gede ku aing. Heuh, dan nu hajat dan marena ngan sakitu. Barang dewek teu kalepaskeun nyawa, kita mau ngomong mang mang teu kudu sieun. Da abdi ge sarua digawe, ngan abdi mah jadi mamaungan. Ampun. Aing aing. Urang aing geus pasrah euy. Aduh. Ampun. Hei. Aduh. Lain asukan teh lain mamaungan. Sarua jeung dewek digawe. Hayang apa lu jadi baungna? Aep. Aep lagi nyai.